Sampah berserakan ke nelah. Alah, alah. Nah, ieu mah nita teka rasa ieu teh. Ieu teh nita ibadah pangnyanakeunkeun sampah. Da aya hadis Nabi na anadopatu minal iman, cenah kabersihan teh sebagian daripada iman. Jadi nu ngarti mah moal aya sampah dina hareupkeun panon pasti dicokot gitu. Ini. Oh. Semenang sakieu ya Allahu Akbar. Iya nuju konten ya. Duh nuju ninggal nu opsi. Oh. Ieu sampah ya aduh berserakan eta ya. Tuh tinggal. Kamarana ieu teh? Kalebak ka mana? Ka kota meureunnya. Jung geura sabaan kota teh lah loba tinggalion. Loba bawaan di kota mah. Sip. Balong mani ngara lemplang kia. Oh, nungusep tuh. Mancing mania. Kudunyian urek. Oi, kamari ker ngurek, ker ngarit. Walah, liang mani haradena. Tadi dinya. Dicirian aku orang gitu. Sugan we aya nya nala urek euy. Tadi tukangan imah kan sok baradag di dinya mah. Naorai eta kamari geus anu urek teh. Nah ada kiriwil teh. Nah cetai batur aprak-aprakan teu mareunang, nari di dinya meunang. Cek eta kitu bener ieu mah kasaksian ku sorangan. Sawah keur meujeuh na tumun di arit teh mah teu. Keur lumenca teh di sawah ge. Ngalamun di arit pasti nyarekan boga ana. Cuci dulu biar bersih. Kudu dibiasakeun pokona urut mah dicuci. Erek wadah sampah, erek naon kudu dicuci. Ame balik ka imah teh bersih. Itu. Cuci heula. Bersih gitu. Wilujeng nyuci heula. Wilujeng kantun.